Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama abdi Pina. Abdi di dieu bade ngajelaskeun hiji pakakas tentang parabot dapur, nyaeta sendok. Sendok nyaeta parabot pikeun ngeuhapkeun kadaharan. Aya nu dijieunna tina barang logam. Aya oge nu dijieunna tina barang kai atawa ruyung. Aya oge sendok anu dijieunna tina plastik, sangkan dirarancang dipake sakalieun tuluy dipiceun. Sendok boga wangun opal atawa buleud semu lonjong, cekung dina tungtungna, beuheungna jeung gagangna pikeun nyepengan. Cara nyepengan sendok nyaeta sapertos kieu. Kulengen katuhu, lamun kulengen kencama moal bisa jeung pamali. Ciri-ciri sendok teh leutik, lonjong, herang jeung aya gagangan. Di Indonesia mah sendok teh umumna dicepeng kulengen katuhu pikeun mawa kadaharan dina sendok, pikeun mawa kadaharan dina mangkok atawa dina piring. Sawatara garpuh dicepeng kulengan kenca pikeun mantuan ngasupkeun kadaharan kana sendok. Bisi bade meser sendok ka toko parabot dapur, ciri-cirina teh lonjong, aya gagangan, bodas, semu herang saeutik. Mung sakitu penjelasan ti abdi. Hapunten pisan bilih aya nu salah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.